Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, waalaikumsalam. Alhamdulillah bagi sadayana panginten munggaran dalam sim abdi pepenak dina ieu waktos bade obrol perkawis orang-orang Sunda sanadung dinten ayeuna teh zaman-zaman ayeuna nuju sarusak sangeuna. Ieu mah mung sakedar obrolan biasa obrolan sabari ngopi mun Kang nya. Ieu teh sararesna mah Kang abdi teh aya obrolkeun ka Akang teh nya kumaha sayana ieu perkawis ieu geuning Kang urang teh dinten-dinten ayeuna teh waktos ka waktos teh nya kehidupan teh orang sebagai petani di dinya di kampung meniripuh pisan ieu nya karaos teh ku Akang Karawas. karaos menurut Akang solusi jeung urang di kalamana keur galau kieu kumaha sayana ieu nya Kang beri kopi dulu Ayeuna mah cewek lah. kumaha Orang kaya perusahaan. naon teh Kang Perusahaan meja. aduh Ya, tapi meja teh berarti sanes ngalanggar kana syariat Islam. naon teh Kang Di hartosna meja teh kumaha mujarab ilmuna Allah. amin atuh amin saenya eta mohon aya waleran sareng kasepuhan mah kitu mohon alhamdulillah tapi aya rencang abdi oge nu nawisan usaha ieu teh cenah anu kerame teh ternak cenah Kang Ternak naon teh? tuyul eta saurang lamun kana tuyul bener eta teh Kang cenah pamajikan eta cenah asa ku tuyul bener teh eta Kumaha tuyul-tuyulna? oh kumaha tuyul eta tuyul apa ge Tuyulna pege. heeh Bisa jadi. oh Jadi lamun tuyul gunung oh bisa jadi api nu panjang naon teh. oh gitu jadi tuyul gondrong Tuyul gondrong. tuyul gondrong Jadi eta teh can pati jadi tuyul. oh karak mendekati Rasa tengah negara oh. tuyul. Terus Kang cenah kan Akang mah rada ngarti kana perkawis muja aya muja kana orahe cenah Kang pan geulis eta teh kana daek eta teh Masih dadaekna. oh Aya kana geulis mah. jadi teh urang teh secara tidak langsung teh kudu nikah ka eta putri nu jadi orahe teh Kudu Heeh. nikah syaratna silah teh menaon ku syaratna. Cenah kieu kan ketika orang angkas gaduh murang kali ti si eta putri teh urang teh di kaditu cenah dipanggil kitu meureun tewas urang mah Ai di dieu nama rupina tewas. nya Syariat mah tapi hakikat mah itu. oh kitu eta meureun urang lamun pek teh gaduh murang kali mah Kang mah kudu dipanggil ka ditu meureun nya Wah, heeh jangan upami pada muja. Lamun arek muja ka orang, jadi bobogaan urang teh ulah hirup. oh Jadi orang semua dipanggil-panggil. boga naon eta teh Jadi istilahnya orang teh entong peger lah istilahnya. Gitu. eta kumaha Kang lamun urang abeh teu boga budak eta si putrina urang ajakan di KB Bisa. Bisa di KB. jadi ikut program pemerintah Kalau disuntik. atau di pakai kondom lah ya salah mulai kondom gitu kumaha Kang Lamun makin gitu mah. Pan merenang jadi orang teh kayaan teh sadar lamun keur dina kikituanana. Nah, nya. nya Jadi bisi orang tersangeunah-ngeunahna kondomnya dibedol. aduh lapur Jadi- kekek kene meureun Jadi buru sutuluy. bahaya menurut tanya tetep pangintennya segala nu kitu mah konsekuensina aya pangintennya mohon pala wargi sadayana ieu mah salah kadar obrolan pangintennya ti Ayo matan ayeuna obrolan heureuy. Roroy mohonnya gitu Etang-etang beberapa lalason. mana Beberapa mah panglipur kalbu. bebenah mana mohon kasepuhan gitu eta mah nya ayeuna mina urang mah tetep ari agama mangga ya canetna perkawis sok sanaos orang lipuhnya gitu nya sok sanaos orang seueur galauna panginten tetep urang akidah mah kedah kiat panginten mohon da eta mah salah kadar obrolan heureuy pangintennya tetap ketika orang ayeuna galau suasana nuju di atas nuju di bawah tapi tetap iman kedah panceun ka Allah Subhanahu wa taala pangintennya mohon wargi sadayana panginten obrolan dina siang enjing ieu panginten urang cekapkeun dugi ka dieu ngumpul
eta mah ulah dianggap ayeuna serius ieu mah mung ala kadar obrolan biasa segala sesuatu nu terjadi ka urang sadayana baik sareng burukna eta mah tos kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dicekakeun dugi ka dieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh